pirang-pirang dosa bainaka antara anjeun wa bainallahi sareng antara Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala sareng maha luhur Allah. Kasyurbil khamri sapertoskeun nginum arak, wador bil mazamiri sareng nenggel gendang, wa akli riba sareng ngadahar riba, wa nahwi zalika sareng salianti anu kabeh. Fatandamu mangka nalangsa anjeun ala dalika atas itu surbil khamri, wa tuwattinu sareng netepkeun anjeun qalbaka kana hate anjeun ala tarkil audi kana ninggalkeun ngabalikan deui ila misliha kana misilna itu dunub abadan dina salawasna. Ta ari dosa nu kadua mah nyaeta pirang-pirang dosa